Aduh, Akang sehat? Alhamdulillah pangarsa kumasa mulihna. Alhamdulillah ya hibar. Alah Gusti nu agung. Asa beuki jangkung we Pak Ustad. Lain bagi jangkung, Akang tiba heula segede kieu wae rikir ngajangkungan. Uya siji deui. Lain dajang. Barokah barokah. Barokah Kang. Cepot ium Ustad barokah, Ustad diciuman cepot barau. Akang Son, kalau ehonya turun dikit boleh nggak? Oh mang cenah ehona susut. Reho eta mah. Eta mah leho beda deui. Eho teh mah. Eho teh anu sora tungtung. Tah masih kana aya tah. Nah, salit dulu. Efek. Efek, heeh. Nya. Sok. Halo. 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 Halo Bandung. Ibu kota perih beteung. Tong waka curhat ayeuna tungke eta mah. Ayeuna urang silaturahmi ka dieu. Cepot bahagia enggak? Bahagia Pak Ustad. Alhamdulillah. Alhamdulillahnya dari abdi mah kamari halal bihalal na ka ditu Pak Ustad. Ka mana? Ka Jakarta. Halal bihalal ka Jakarta. Mohon open house. Open house. Mohon sareng Bapak Presiden Prabowo. Kayak open house mah, open house teh. Abdi ternyata ka ditu Pak Ustad halal bihalal di ditu di istana. Ternyata abdi sareng Bapak Presiden Bapak Prabowo dulur ternyata. Oh, dulur. Oh cepot jeung Prabowo teh dulur. Dulur Pak Ustad. Dulur ti mana? Barang abdi penak tadi istana sareng Bapak Presiden teh jol naros ka abdi teh. Kumaha? Maaf saudara siapa tuh dianggap nage saudara abdi teh. Bukan. Maksudnya Bapak Presiden saudara siapa teh bukan berarti cepot itu saudara dulur. Maksudnya saudara siapa teh Anda siapa? Mang Anda mah teu milu harita teh. Lain Mang Anda. Maksudnya Akang saha terkenal berarti teteh kan. Ari abdi mah Pak Ustad geus dianggap keluarga ku Bapak Presiden teh. Dianggap keluarga. Sumuhun barang nyarios kitu teh langsung ka abdi teh nyarios kieu. Keluarga, cek abdi teh muhun. Lain. Sok aku-akuan siapa. Maksudnya Bapak Presiden bilang keluarga, bukan mengaku keluarga. Eta teh nitah balik keluarga titah keluar akan teh. Oh, paingan rada molotot.